Ayeuna namanya rek meragakeun aya anu meuli tapi teu nanyakeun harga. Jadi manehna teh neng beli ieu, neng beli itu, beli itu. Ari pas dibonkeun, hah, mahal teuing. Leos we pokona manehna, pokona urang peragakeun aya tah nu kitu kamari kajadianna teh. Don. Don. Oh, mangga ah, meser naon? Meser eta teh cat apian warna bodas anu setengah. Anu setengah? Aya teh? Aya, iya sabaraha hiji? Hiji. Hiji. Ditambah Itu naon deui? Sareng lem kanggo paralon anu di kalengan. Aya teu? Aya, aya, aya. Oke, kang cedak heula. Sabaraha hiji ah, sabaraha kaleng? Hiji we hiji. Oh, meser naon deui ah? Eta we Wood Eco tah. Wood Eco. Anu koneng anu eta ta eta. Varianna bebas. Nya. Alhamdulillah, ieu ngaborong geuningan. Eta we teh no drop. Warna abu biasa nama. Nya sok. Best seller nama a. No drop. Ari teh kanggo shower teh? Sanes, sanes shower eta mah. Nya sakantenan we eta hiji. Ieu showerna hiji. Dibaunkeun teh sareng anu itu tadi. Tambah deui a. Atos teh. Oh, atos sakieu nya. Urang bonkeun heula nya. Nya sok. 320 ribuan a. Nah, mahal teuing teh. Nya kan harga pasaranna geus sakitu a. Ari sabaraha? Eta 60 ribu. Naon di batur mah kenging 50. Ari ieu? Eta 85. Nah, marah teh. 100 ribu eta mah. Sakilona 70. Nah, teh mahal. Ari ieu? 45. Yeay. Sami eta ge 45. Ah, teh moal i sakitu mah ket benten jeung anu lain. Ah, paling benten oge 1000. Da sami salesna oge, sadayana oge. Emang sok balanja di mana gitu? Ya abi pan besi eta sok balanja di Tangerang. Teh nu karieu teh da murah di ditu mah sing mahal. Atuh eta mah a, di Tangerang mah atuh pusatna, pantes we hargina marurah. Ari di dieu mah kan di Bandung, di kabupaten. Janten harus menyesuaikan. Sareng anu sanes, sareng toko anu sanes paling benten 1000-an a. Ya satu teh moal janten ah. Bade milarian heula nu hargana miring. Harahal di dieu mah. Deh, teu bener jelema teh cik lah atuh nya anu rek meuli teh tanyakeun heula hargana, biasakeun nya anu rek beuli teh tanyakeun heula hargana. Tong ieu itu ieu itu tanyakeun heula hargana. Ieu sabaraha kitu lamun teu cocok harga puguh ka itu ieu mah geus. Beli ieu beli itu ngan teu jadi. Maruk naon ngagawekeun kitu teh.